Negara ieu negara para wali, mantap pantang mundur, pantang menyerah untuk memperjuangkan agama, bangsa jeung negara. Nya nama ka Amerika nyebut naga syaiton. Geus we budak leutik ge mun urang nyebutkeun Amerika ceknya setan, nyebut setan nang kencang nya nama budak leutik ge anti jasanya na ka Amerika. Jadi kula nanya ka rakyat Iran, kami mitip budak nu karak gede kanu dewasa ka kolot di hotel supir satu suara kabeh di Iran maka presiden aja. Ju nanya ke rakyat dah, kumaha siap jasa perang lantaran bakal menang jasa ngalawan Amerika. Perangna siap kami ke Amerika, kami nek rusak Amerika, tentara Iran kabeh ke Amerika dek paeh dek hirup kami siap seumur hirup dek ngalawan kafir. Wa taqdi lana biha jami'a ma natlubuhu minal hajat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat. Alhamdulillah, rute perjalanan di mimitian ke negeri Irak, kemudian Iran, terus ke Madinah, terakhir ke Mekah. 15 poe, 16 poe aya di imah. Jadi 3 poe di Irak, 4 poe di Iran, 3 poe di Madinah, 4 poe di Mekah, 2 poe dipakai perjalanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Perjalananana rame, artina rame teh jadi komplit. Nu mantak rame teh komplit, aya resep, aya greget, aya senang bunga, aya sedih, jadi resep, jadi rame ngaranna nu kos kitu. Berangkat ti dieu geus mulai dikondisikeun hayang bareng, tetep jadi teu bareng. Rombongan awal berangkat poe Rebo, rombongan kedua berangkat poe Kemis. Cak ketua ke balik mah bareng. Datang kacang karek berangkat menuju Dubai. Di Dubai 8 jam transit pindah kapal. Tiris, tiris jasa, ngehod-hod tiris atuh ngaranna ge jelema teh nyaho ka negeri batur ieu. Tuh nu make persiapan. Ai batur mah horenganan geus siap jaket, siap jas, atuh ieu mah henteu, biasa bae. Perang pertama ngalawan tiris. Masya Allah. Di hudang-hudang jam 2 naik kapal peuting 2.30 di Dubai menuju Irak. Berangkat peuting datang ke Irak, alhamdulillah berat. Terus diproses kakarak datang doang ke bandara Irak nu pertama kadele bedil. Roreng make tentara ambalaya. Aduh, ya goreng salamet tak moal ya sih. Ya Allah. Tentara loba jasa di bandara. Mulai hiji-hiji diperiksa di imigrasi. Terus pemeriksaan leuh ketatna luar biasa. Ka sendal-sendal kudu dibuka. Amben segala, cincin segala, jam tangan, jaba digeradah, jaba make alat. Lulus hiji, dua, tilu, opat, lima, tinggalin tujuhan. Tujuhan teu lulus, diperjuangkan terus 5 jam, 6 jam, 7 jam can anggeus. Cak pegawena nu geus lulus mah berangkat bae menuju hotel, nu encan mah tinggalin di dinya. Ceriknya di dinya. Dek kumaha lalakona ieu sih. Haju lapar kabehan. Candahar ti Dubai datang ke Irak, ti peuting datang ke isuk, datang ke sore maghrib candahar. Uruh hesena luar biasa. Terus diperjuangkeun datang ke peuting teu bisa lantaran horeng di Irak mah poe Jumat negara Islam libur kerja. Geus eueuh nu menangani. Nya lapar, nya tiris, nya encan beres ya urusan. Tujuhan. Tujuhan adi pamajikan kula, adi pamajikan adi kula lel. Kadua Haji Opan, katilu Lurah Oji, opat Haji Rosidi, orang termasuk pimpinanana sarua. Teu liwat jana ge boro-boro batur nya ge nu mimpin orenganan. Aduh, atuh riweuh. Nya aya lah nu ngabantuan ngaranna Hisam, Habib Hisam eta wauh jeung keturunan Tuan Syekh Abdul Qadir. Telepon nyana langsung ka turunan Tuan Syekh Abdul Qadir, Tuan Syekh Abdul Qadir gerak eta incuna lantaran dek ziarah ka bapak kolotna nyana terus memperjuangkan ke aparat-aparat penggede Irak supaya diluluskan. Harita keneh nyana nelfon, harita keneh lancar. Geus teu ditanya deui bae. Cek urang kita tadi bae. Jadi 8 jam tertunda. Alhamdulillah bunga kabehan berangkatlah ke hotel lantaran cek ketua cek pimpinan di hotel geus disadiakeun makan malam. Wah, bunga luar biasa. Aduh, geus teu kabayang ieu bakalna ecrotna dahar. Lapar geus datang ke hotel geus teu mamrih deui, geus teu kokobok-kokobok kaca. Langsung menuju hotel, restoran di hotel tingkat bawah. Barang dahar tea sangu na teu akur jeung urang. Hasem. Lu tadi dek nikmat dibayangkeun orang hasem. Teh kabeh geus tinggal seserian bae. Dahar salah teu dahar salah. Cak pegawena teh mah kunaon ieu seserian jeung kunaon teu didahar. Padahal nu bisa ngomong Arab. Dijawab ku bahasa pasar Kemis hasem. Atuh seserian kabehan. 93-an seserian kabeh eueuh nu dahar diicip-icip doang atuh. Takur jeung sungut biasa ngadahar uleg di dieu. Aduh, di ditu dibere kadaharan nu kos kitu, Masya Allah. Can anggeus ta lapar. Lapar can anggeus, can beres, geus teu kudu dalalar ieu mah. Langsung tunduh jam 12 peuting jam 1 sarare geus. Ya ku tunduh-tunduh teuing mah ku capek meureun sanajan lapar ge hees bae hees bae. Tetep hudang isuk-isuk rombongan nu pertama gencan ngayakeun kegiatan ziarah nyana nungguan sapoe lantaran nunggu padahal dipersilakeun di ditu besidik ziarah teu tetep nunggu setia. Isuk-isuk dibere sarapan heula alhamdulillah kabeh titah ka restoran, datang ka restoran dibere roti heuras jasa roti lah jeung daging hasum deui bae. Eueuh nu teu hasum di Irak hasum kabeh. Aduh, dibayangkeun isuk-isuk jeung uduk. Orang uduk di ditu mah teh nyaho uduk jada mah. Ya Allah, ngan untung aya nu mawa Indomie. Di dieu kabehan geus persiapan ngan lantaran cek rombongan nu pertama ulah marawana naon sebab di bandara diturun-turunkeun. Watuh nu geus persiapan segala Indomie segala abon di dieu henteu. Padahal orang di bandara ge henteu nanaon. Geus kos kitu bae teh balalakon. Teu meunang dahar meureun. Jadi padahal mah aya nu lulus mah loba ngan di cek rombongan nu awal geus kudu mawana naon meureun kebeneran nu neleponan nu disakserak teu meunang babawaan. Atuh geus datang ka itu aya nu lolos mawa Indomie diseduh cai mah loba ya otomatis Indomie hiji ku tiluan dieusian ku roti. Jadi ngadahar Indomie jeung roti nikmat teh horengan bisa dia dikembangkeun eta. Masya Allah ku lapar horeng nanaon nih paingan baheula zaman perang bodogol jauh ge di dahar lapar teh bener baheula mah tuh meureun kanyahoan bahwa suag ngeunah ge harita suag hui butun segala gitu awi nu ngora teh iwung meureun teh kolot baheula nyoba-nyoba bae coba ieu ngeunah teu ieu ngeunah teu ternyata ngeunah aya nu nyoba-nyoba berenuk mabok. Masya Allah berangkat isuk-isuk menuju Tuan Syekh Abdul Qadir dalam keayaan lapar kabehan teu meunang meureunnanan ka Tuan Syekh Abdul Qadir mah nyaba teh seubeuh teu meunang kudu lapar lapar kabeh tapi teu karasa sebab nu laparna kabehan teu saurang-saurang jadi kabehan mawa duit anu jutaan ge eueuh beulieun eueuh sugan aya tukang kupat gitu. Roti balulu jeung daging ge teu akur rotina lain cara di Mekah haseum aya pilihan aya di Mekah mah pilihan aya ka dieu haseum ka ditu haseum meureun urang ge mun ngadahar roti jeung haseum kitu gagah meureun urang ge jauh urang Irak ge garagah urang mah ngadahar sangu bie lempangna beleh tanaga eueuh urang Irak mah garagah lempangna Masya Allah gagah dibandingkeun jeung urang-urang mah dua lengkahnya nama geus aya meureun 10 lengkah jauh bedana. Entak coba urang yang ngadahar roti jeung asem roti jeung asem tapi dahar tetep kudu atuh nambah cai nambah daun. Datang ke Tuan Syekh Abdul tapi di Irak alhamdulillah setiap 100 meter tentara tank baja 100 meter tentara tank baja geus nu bisa nyilet Haji Pendi ge nu biasa di dieu uha-uha di ditu mah besi katembak meureunnan teu loba omong nya eueuh getihan eueuh getihan ciut jadi ge sarua bae. Du biasa di lalagaan geus teu nyilek-nyilek acan besi eta bedilna dikairungkeun geus aduh tentara ambalaya pemeriksaan anak ketat luar biasa puing-puing mincan diangkut urut perang tank baja truk segala macem wah listrik ge pararotong kabeh jadi listrik ge encan ditata canaya tiang-tiang listrik encan jadi di hotel ge lain make listrik PLN cara kurang memakai genset kene jadi kabel-kabel sing wah non gitu ngaranna sing suranteng di kota teh can ditata. Aduh mobil ge mobil bus dek liwat lantaran kabel ngambai kudu dikaluhurkeun heula can ditata. Cuman geus mulai jalan-jalan geus mulai dikedukan diratakeun berbagai kota geus mulai dibangun banguna geus pohara jasa asana meureun neuleuh kitu mah sataun kadua ge rapih tambah di Irak. Lantaran di kota Gedek menuju ka Tuan Syekh Abdul Qadir eta aya macet biasa di kota Baghdad teh macet biasa. Eueuh lampu merah. Dek lampu merah di mana aja listrik da eueuh. Diatur bae ku tentara. Yesus beres datang ka Tuan Syekh, Masya Allah eta mah geus pohara hese nyaritakeun. Makom teh geus pangindah-indahna jeung pang agreng-agreng make kristal luhurna ge. Ya Allah, nya tiis nya sengit betah jeung asa disambut. Geus dinya mah geus pangpohara-poharana haju kapanggih jeung keturunan nu ka-15 ngaranna Sayyid Khalid. Nyana beres ngadaroa di dieu terus nyana macakeun kulhu jeung doa deui terus ngadoakeun bahkan nitah ka imahna ngan kulantaran dek meneruskeun perjalanan lalakona panjang keneh lain embung ka imahna besi tersita waktu. Ayeuna cukup di makom bae lila di dinya teh terus berangkat di dinya nuruykeun perjalanan dalam keayaan lapar luar biasa. Roti masing pagulituk di mobil loba sok bagede peureub ngan teuas jasa tarot. Terus tias ge di dahar bae lumayan. Kadang-kadang dicaian saeutik ka barade empuk. Terus berangkat terus menuju penjarahan deui. Pohara di ditu teh cek urang Irak nage hadal balad baladul aulia. Nagara ieu nagara para wali. Mantap pantang mundur pantang menyerah untuk memperjuangkan agama bangsa jeung negara. Nya nama ka Amerika nyebut naga syaiton. Geus teh budak leutik ge mun urang nyebutkeun Amerika ceknya setan, nyebut setan kencang nya nama. Budak leutik ge anti jasa nya ka Amerika. Di bandara mah ngobrol kula jeung salah sahiji jelema bari nungguan anu tertahan teh dalapan ngobrol cek kula kep Saddam. Saddam laknatullah cek nya teh. Bahwa cek kula kunaon bisa laknatullah cek nyana abi mut bisa babi Saddam, umi mut bisa babi Saddam, akhi mut, ami mut bisa babi Saddam. Cek ngomong urang nama abah maot ku sebab Saddam, emak paeh ku sebab Saddam, dulur mamang kabeh pararae ku sebab Saddam, wa laknatullah. Cek kula pan jadi kieu atuh beda. Kakarak hiji tanu di obrolan. Terus datang ke hotel isuk-isuk aya nu ditanya ke puas Saddam. Saddam kuais cek. Saddam hebat cek. Terus jana ngobrolkeun Saddam mencar kurang mah memperjuangkeun agama bangsa jeung negara moal aya tanding Saddam. Cek kula kumaha eta tuh nu pararae pararae cek nu umi mut bil jannah. Waduh ieu mah beda cek urang. Abah paeh sorga, mamang paeh sorga, gidam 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 cek kula mah ti heula ti heula ti heula. Tinggal kami ieu tinggalun can ka sorga. Widih. Pohara tamata. Huh, beda-beda pada sanagara ge kos zaman urang we ka Soeharto. Atuh aya nu akur kepentingan nama ngalem, nu teu akur kana kepentingan namanya ca. Kitu bae di nagara mah unggal nagara ge kuari ge. Kuari anu akur jeung kepentingan mah ka SBY atuh ngalem, nu teu akur jeung kepentingan atuh nyacat. Kitu bae. Terus jarah ka Syekh Junaidil Baghdadi, terus ditukangeun aya Syekh Seri Siti, terus dijajaleun aya Syekh Bahlul, kemudian aya Nabi Yusa, dinjazarah ka Nabi Yusa. Masya Allah, nu sok ku urang dibaca tafsirna Nabi Yusa di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Harita eta teh aya nahorenganan di Baghdad kuburan. Masya Allah. Terus zarah ka Syekh Ma'rufil Qurhi. Bah, balik pindah hotel lantaran jauh. Jadi hotelnya pindah. Jadi didinya mah ditinggalkan we geus hotel teh booking dengan sapeting sebab mun balik deui jauh. Terus ziarah deui ka Abu Bakar Shibli, ziarah deui terus ka Syekh Ma'rufil Qurhi, sambil ziarah sambil dongeng, sambil ziarah sambil ngadongengkeun sahibul maqbarah. Masya Allah, kabeh makom-makom para aulia Allah eueuh anu henteu agreng. Mun urang geus ka Baghdad haju neuleuh Banten sedih biasa eueuh tai kuku tai kukuna. Ih neuleuh Cirebon lah kumuh jasa. Neuleuh wali-wali sanga suuna naon di ditu mah Masya Allah makom wali. Aya keanehan-keanehan nu pohara lantaran urut bom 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 panas di makom Abu Bakar Shibli. Terus naik ke luhur pas kahandap asup aya juru kunci na biasa bungaheun jasa. Neuleuh urang Indonesia bisa ziarah ke Baghdad pohara jasa ngahormat na ka. Artina mah berarti pecinta wali-wali wali Allah luar biasa. Asup ka makbaroh kunaon datang ka jero tiis tanpa AC. Boro-boro AC listrik ge eueuh atuh di ditu. Tapi barang asup ka makomna nu di luar sakitu panasna pohara datang ka jero tiisna pohara jasa leuwih tibatan AC. Nanyakeun kula cek urang mah ieu kunaon bisa tiis ki di luar mah panas. Geus kalaluar kabeh kula mah pandeuri. Terus tadi tanya cek manehna boro-boro ente cek kena anak ge mun cek ngomong urang mah abeh cereh abeh tereh we mun teu diarabkeun atau teu bisa meureun bahasa Arabna. Boro-boro ente urang jauh anak ge nu di dieu ieu heran terus bae cek kena. Ieu heran teh terus bae datang ka kuari tiis teh urang dieu ge heraneun di luar sakitu panasna asup ka jero tiis. Oh atuh komo ente nu kakarak cek urang mah teh. Jadi urang ditu ge aneh. Iyalah Abu Bakar Shibli itu silsilah-silsilah nu sok dibacakeun ari haol teh oreng kuburanana di ditu kabeh. Masya Allah Baghdad ditanya ke urang ditu kam yaum antahina sabaraha poe maneh di dieu cek kuring salasa ayam. Wah 3 poe batu eueuh moal ka moal anggeus hina asyara ayam cek nya 10 poe di Baghdad tah wali anu wali anu wali anu wali anu kakarak rada dereus atuh 3 poe baca kita tuh moal kaburuna naon. Jadi loba jasa wali anu sok urang maca kitab aya sejarahna aya pengarang-pengarang kitab eta makomna di Baghdad. Jadi henteu kasakser kabeh jangan 3 poe di dituna, tapi nu dimaksud-maksud mah kadatangan kabeh. Terus tidinya diberes di Irak ngendong menuju Teheran dekat Iran. Berangkatlah rombongan nu awal tetap ti heula teu bareng naik kapal. Terus datang ke Teheran, di Teheran ke Mashhad, kemudian itu ke hotel. Rombongan kedua ge sarua ke Teheran, kemudian ke Mashhad, kemudian ke Iran. Datang ke Iran pohara jasa, agreng ngan kadaharan eueuh kadaharan luar khusus produk Iran. Nanyakeun kula makanan-makanan Indonesia asup henteu ka dicekeun lah. Nah, masdud, masdud teh naon kara? Oh, Kang Den pepet masdud teh. Oh, Kang Den pepet teh oregadan berarti di embargo cek. Di Iran teh eueuh nu asup. Produk-produk luar teh, makanan-makanan luar eueuh, barang di embargo ku Amerika. Khusus produk Iran bae. Jadi barang datang ke Iran nu diperkirakan rada beda dahar leuwih anteb haseumna di Iran. Warah jasa di Iran. Geus teu manggih sangu tah, geus 4 poe teu manggih sangu. Geus roti di roti deui, aya ge sangu paranjang teh, sangu nu beasna pararanjang, bear. Lamun kurang dikitukeun molos ka dieu. Aju pasakarlana geus teu akur jeung urang, ambeuna diberean bawang putih sagala cuka sagala macem-macem. Masya Allah cek orang teh lamun dibere kekenceng orang di tengah goreng sangu eta ngeunah meureun. Eta kan eueuh kekenceng pan itu di hotel mah nya kekenceng itu. Urang meuli kekenceng ku penjaga hotel. Naon ieu cek janda teh. Teu beres si lalakon. Tidak harus 4 poe ngadahar roti we. Kula ngadoa we ka Gusti lah Gusti ja. Urang dia gitu dalah ngadahar roti kuat lagi mudah-mudahan dibere kuat dibere karuat bae kabehan seserian bae lapar teh seuri ieu mah pohara jasa komo mun soboh meureun ieu mah lapar ge seuri bae geus bugah bae nu aya meureun kasilep ku bungana kapanggih jeung para wali-wali Allah Subhanahu. Kata inna auliya Allah la yamutuna, wali Allah mah teu maot meureun urang datang ka dinya disambut. Tak cek almarhum Abah mah da atuh ai ziarah ka wali mah ka Kangjeng Rasul geus teu kudu babacaan. Jaya ti jauh kene geus neuleukeun, malah urang ti nagara ge teh digupayan ku nyana. Kita datang ka Irak teh ja anu boga duit ge teu digupai mah henteu bae. Ja anu sehat ge teu digupai mah henteu bae. Digupai ku nyana datang ka ditu geus disambut. Terasa perasaan disambut teh. Terus datang ke Iran menuju Imam Ghazali. Ngan begitu isuk-isuk berangkat terus nungguan aya nu tinggalin deui bae rombongan Haji Demang. Boga penyakit naon meureun tanyana tinggalin teu meunang naik kapal. Padahal mah surat-surat teh komplit teu meunang aya meureun bangsa limaan mimiti rombongan Ki Uding Putat tinggalin nya mah gara-gara mui meureun nyana. Tinggalin deui. Istighfar meureun nyana datang oge ka ditu. Sore-sore teu meunang boga salah. Sal boga salah we tinggalin. Sarua getih da ge geus beda lain beureum deui hampir hideung nya ge. Sebab hampir teu kabawa ku kapal. Datang ka ditu nya geus sore, alhamdulillah hampir geus ditutup pintu gerbang makom Imam Ghazali. Tapi jana masih kena bisa samobil leutik. Masih aya nu tertunda teu meunang limaan deui. Di Masyad geus leutik hate. Wah, ieu mah geus moal, geus plan telepon-teleponan, hartina geus bae lah atuh sawareh mah geus teruskeun bae kami mah meureun moal ka Masyhad nungguan di Teheran. Nungguan Teheran terus itu bakal ke mana, ke Dubai deui, terus ke Jeddah, kemudian ke Madinah. Geus leutik hate sawarehna tetep hayang keneh hayang ka Masyhad. Kula di dieu terus ngadenge barang aya nu tinggaleun mah nya cek kula kudu tinggaleun ieu. Ti kunaon ieu sih ngadoa lah kula ka Gusti cek kula di jero hate bi karomati Sultan Aulia wa bi karomati Syekh Junaidil Baghdadi wa kibikan. Terus saya dibaca dina hate karomah Tuan Syekh Abdul Qadir jeung para wali nu sejen Gusti rombongan nu tinggaleun ieu mangkading di kuburan tua Imam Ghazali geus 7 jam nungguan, geus 7 jam. Jadi di itu baca naik kapal ya geus leutik hate geus asana ngeuna moal ka Jidah bisa balik ka Terep asana ieu geus leutik hate. Masya Allah, kaayaan lapar, kemudian atuh ditungguan, nunungguan ge terus bae kesel, isi bisa apa henteu. Tapi aya kamodelan nu memperjuangkeun ge geus seseleh teu bisa ieu mah. Asana rombongan nu ieu mah geus moal bae. Kula ngadoa ka Gusti lantaran barang diinformasikeun kiai nu itu mah asana moal bisa ka dieu pan, lantaran ieu wallahu alam aya naon meureun, jadi teu bisa naik kapal. Langsung ngadoa, beres ngadoa nyana ge heran rombongan haji Demang tah. Heraneunna kumaha? Jol bae aya jelema janggotan, kumaha orang Iran. Mun cek ngomong urang nama eta ge pengurus ge teu wauheun, eta urang Iran ge, urang Iran kanyana teh teu wauheun. Datang aya bae tah jelema. Cek ngomong urang nama deuk aya deuk eueuh tah surat-suratna, lantaran ieu deuk ziarah ka para wali geus geretaikeun ka kapal. Waktu dibuka kapal makanya geus deuk berangkat geus ngeong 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 ngeong, dibuka deui tah lawang kapal, heran waktu lumpat ngudag kapal. Jadi model ieu mah aya penumpang ngudag kapal. Aduh geus aya nu dibalangkeun naon beur nyo minuman nyo sangu geus pokona balangkeun geus, geus teu perlu nu kos kitu, penting awak asup bae geus. Watuh cek urang ditu pada teh dibalang-balangkeun sabodo geus asup ka kapal ge eueuh kursi-kursi acan di jero kapal. Geus teu kabagian kajen nya di WC ge, penting ka bawah bae. Tah eta lalakon model jasa. Jadi aya sedih lantaran loba nu tinggalin bae, aya bungahna begitu geus ditelepon deui bahwa itu kuari geus naik kapal. Alhamdulillah, lawang gerbang pintu gerbang Imam Ghazali na ditutup, nyanana di kapal kayaknya. Tuh cek urang mah datang ge teu bisa jarah berarti. Ya, mohon mohon ke ketua coba pangomongankeun supaya ulah ka balik. Emang tamu jauh teu bisa cek. Jadinya nama jam kerja, jam kerja berarti 5.30 paling lambat iya maghrib tutup, jam 5 5.30 tutup. Mun di urang mah jam kerjanya anak geus kami mah ngalaksanakeun urusan pekerjaan. Geus mana geus datang ka waktu tutup, tutup bae. Itu masih di luhur kapal kan, ngan nyanana tetep teu balik. Cek kula teh, Gusti ja Imam Ghazali lain jelema leutik, wali Allah, hujatul Islam. Manya ieu ti Indonesia aya nu teu milu zarah ka Imam Ghazali, jelema di awang-awang kene, di luhur kapal kene. Datanglah ka Masyhad, langsung naik mobil leutik berangkat, datang ka dia sek mohon. Cek nya teu bisa ieu mah, mohon ieu mah supaya zarah antara ieu kami mah ieu ti Indonesia jauh. Geus teu nanaon cek nya, 2 menit bae. Ah geus, geus asup bang sabaraha menit bae pan urang, penting buka lawang. Dieukeun we 2 menit ah geus. Cek nya teh 10 minute ya, oke. Berangkat mangkaning ti pintu gerbang teh datang ka ditu ge moal bisa 2 menit, 5 menit mah kudu jauh. Lempang terus sabodo geus aya di jero mah urang. Aju nu asup lagi kuabehan bae geus urang teh. Kabeh kakunci, kakunci kabeh. Atuh kabeh ada asup deui. Daripada nyana doang ke dikunci di jero. Bermasalah deui bae. Aduh, geus pohara jasa ieu lalakon. Tungtung mati sedih, kaseuri deui ka bunga, tetep lapar mah lapar wae. Eueuh sangu di ditu mah roti deui, roti deui. Masya Allah. Arasup deui ka Imam Ghazali, jadi dua kali ziarah lantaran ngabarengan rombongan nu terakhir. Beres ziarah keluar ka hotel. Ai kami mah geus di hotel, nu ieu mah pan encan takarak datang ti kapal. Langsung ke hotel deui, hotel nama hotel bintang. Serba leuk. Hotel mah geus walaya tandingna. Lantaran cai tiis aya, cai panas aya. Atau toilet ge luar biasa. Mun urang bisa teu kudu ngisang make leungeun. Mun bisa mah Disadiakeun ieu toiletna paranti miceun, di handap paranti ngisang. Jadi mun dipencet eta geus aya caina pas kaliang. Oreganan eta nu leuk mah kos kitu. Geus pokona hebat dah. Je atuh hebat tinggal hebat, urang mah biasa ngisang di padasan atuh teu dipake. Mun nyahoeun nya ai sia aya ieu jang naon, tetep bae urang mah make biasa bae di handap bae. Nyana ge mun bisa ngomong mah ngomong heuy aing paranti ngisang ye. Teu bisa make urang serba pencet kos kitu, Masya Allah istimewa jasa. Tes mandi mengenahun jasa anduk nege sapoe ganti sapoe ganti temu hotel bintang goreng kos kitu. Kadaharanana ge pohara ngan tetep sangu mah eueuh. Roti deui jeung daging hasil. Didahar salah, teu didahar salah. Istimewa di Iran. Jadi urang restoran teh teu bisa muka memeh jam 1, muka na teh restoran jam 1. Kapanggih sangu sanajan sangu-sangu samin ge, sanajan sangu-sangu haseum ge, ngan tetep kudu jam 1 bae. Jadi ditangkep. Urang Iran mah mun muka restoran bukana memeh jam 1 ditangkep ku pemerintah. Kula nanyakeun kunaon emang eta bisa jam 1 bae. Cek urang ditu deuk iraha mikirna atuh ai dahar bae mah. Oh jahe. Kula jadi jangan mikir ti isuk teh nu belajar teh nu maca Quran, nu maca tafsir, nu maca nu belajar ke dahar-dahar jam 1. Ceu, di Indonesia mah encan dua piring isuk-isuk can beres. Can anggeus di Indonesia mah geus, Masya Allah. Di imahna geus nyarap, datang ka dieu kayak tukang uduk hantem deui bae. Weuh geus pokona mah di urang otak belet otakna. Tak rakyat bisa ngomong gitu dek iraha mikir da cek nya dahar bae mah. Bener. Nu mantak istimewa kuari lamun terbuka saingan jeung Amerika istimewaan Iran. Nuklirna hebatan Iran. Baheula Salman Al Farisi waktu perang Khandaq, Salman Al Farisi teh orang Persi ngaranna, berarti orang Iran. Teh teh ku Kangjeng Nabi lamun ilmu aya di aras niscaya urang Persi nu pangheulaan ka aras. Saking hebat-hebatna pemikiran urang Iran, Kangjeng Nabi nyarita kitu. Lau kanal ilmu fil arsy, lamun aya ilmu di aras nu pangheulana non ngudag ilmu Persi cek Kangjeng Nabi. Kula baheula mah eta maca hadis eta isi hebat amat urang Persi kumaha barang pas ka Iran kaharti. Istimewa jasa urang Iran mah. Jadi berpikir terus bentak aya ayatullah eta teh dibawa di atas raja keputusan nanti ya. Kumaha cek ayatullah. Eta ayatullah teh yang mencapai ayatullah teh kudu kumaha lain lalakon. Kudu hafal Quran, hafal tafsir, hafal hadis yang menjadi ayatullah ta Ayatullah Khomeini, ku ari Ayatullah saha kitu. Nah iyalah ayatullah ayatullah tadi Iran teh. Terus ka Sayyidah Husain, Masya Allah eta makom Sayyidina Husain leuwih agreng deui nya gede na pohara jasa. Terus ke makom Ali Ridho, makom Ali Ridho memeureun di tengah masjid, masjid ge sarua jeung Masjidil Haram gede. Sarua jeung Masjidil Haram gedena jeung indahna agrengna pohara jasa. Kurang kakarak neuleuh Masjidil Haram geus pohara, barang neuleuh ka dinya Masya Allah pohara jasa. Keagrengan mah agrengan di Iran jeung Madinah ge jeung Masjid Madinah masih kene agrengan Masjid Sayyidina Husain. Urang kuari boga virus hiji ge diusapan, boga batu nu beureum teh naon ngaranna tah, nu beureum lain nu beureum nu sok duwe teh tah, eta teh diusapan. Segala jamrut, segala sapir barang datang ke Iran isin. Sebabnya nama batu virus ditempelkeun di bangunan. Segala jamrut, segala kitu naon kar sapir yellow, segala blue sapir. Ya, cek urang ulah pada kecingsin sia isin. Isin itu, isin itu Masya Allah. Bagus. Urang mah hiji ge diusapan di ditu menjadi hiasan masjid. Ditihang, diginding, ah geus di luhur kristal mah dulu. Batu mah geus nilaina geus tah mah hese nyaritakeunana, hese nyaritakeunana geus ambalaya hiasan-hiasan teh di Iran mah. Ya Allah ya Rabbi. Inilah masjid-masjid di ditu diutamakeun imah mah tepati sabaraha tapi masjid. Di Indonesia mah masjid mah teu sabaraha tapi imah. Mantak urang ditu bertahan bertahan di masjid teh lantaran masjidna ku kabehan dibangun di agreng-agreng sebab masjid mah ieu nu Allah jeung kabehan atuh neuleunna nilai ganjaranana geus masyarakat wabeh hayangna ka masjid. Indah jasa masjid teh, resep jasa geus pokona moal aya dua tandingna di dunia meureun kaindahan masjid di Iran di makom-makom wali-wali Allah. Ih geus pohara jasa can manggih urang mah kakarak mangkakarak ka Masjid Al-Mahri bae geus pohara jasa. Di ditu ustaz tai kuku tai kukuna acan. Tah ju duit nu marere kadinya teh numpuk miliaran nu dolar teh nu real teh. Eta barang kula nanyakeun duit kumaha eta pan loba amat sataun sakali diangkat. Emang eueuh nu daekeun sieun jadi ka karamat wali teh nyokot duit dirinya teh sieun. Itu Syekh Abdul Qadir ge terus maca ya Rabbi bil Mustafa cek kula ulah leutik-leutik merena lantaran orang jauh atuh gelede merena teh juta lah ngajuta tina 90 teh 120 jeung orang Jawa ngajuta dibikeun embungeun cek cek nya embung henteu dipaksa bae dibikeun ku kula tarima kunya dikadiakeun cek nya teh pan aranjeun ka dieu ge deuk ziarahna ka Tuan Syekh geus mere ge ka Tuan Syekh ulah ka kula. Tah lamun di Banten kos kitu muantep kabangun nasana Banten teh ya Allah ya Rabbi. Di Banten mah koplak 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 dikunci kuncina nu nyekelana nyana lain jang masjid bego meunana. Aduh jauh jasa jeung di Irak jeung di Iran padahal keur susah keur perang di Irak embungeun nyokot duit di makam teh sieuneun ka wali Allah. Ya Allah ya Rabbi ta duit mah keur dibangun makam Syekh Junaidil Baghdadi meureun urut perang retak aya dibangun ku ari makam Syekh Siri Siti dua ngarendeng dibangun belah dieuna aya rambut Kangjeng Rasul. Jadi aya rambut Kangjeng Rasul didinya diberangkas, sabaraha lapis beureun koncina diberangkas kabehan dari saurang-saurang maka mirsokpok kula mah teu kuat asa aya bae Kangjeng Rasul teh haju nyili beula ke terakhir bae tuh dulu kabehan ka rambut Kangjeng asa neuleuh Kangjeng bae neuleuh rambut ge Masya Allah teu nyaho aya rambut Kangjeng di dinya horenganan keur waktu Kangjeng Haji Wada dicukur tahalulna rambutna dibabagikeun ka para sahabat. Aya salah sahiji sahabat nu urang Iran kemudian nu urang Irak kemudian dibawa ke Irak diabadikeun lah asli rambut Kangjeng ditendeng di berangkas kami kabehan bisa neuleuh melalui mikroskop. Masya Allah eueuh nu henteu syahdu eueuh nu henteu berperasaan Kangjeng aya lantaran ningali langsung ngadua lantaran kula mah asa aya bae Kangjeng teu kuat nyelib sorangan aya dipimpinlah doa ku Kiai Halwani di Jawa beres kula diudag-udag ku didinya juru kuncina minta foto jeung kula nya moto kula terus kula ngacicing bae beres terus tetep nyana nitah neuleuh ka kula kadinya deuleu haju ngadoa cek nyana kula deuk ngaminan cek ngomong urang nama henteu kula bae milu bae henteu kula tetep titah neuleuh jadi titah ngadoa nyana ngaminan kula ngadoa beres beres ngadoa nyana ngaminan terus ka mobil haju diudag-udag ku nyana tah jadi ieu na ieu naon karang-karangna kolambuna kolambu Syekh Junaidil Baghdadi dibikeun ka kula Kulana geus aya di mobil nyanana neangan ka mana ya, ka mana, ka mana. Aya dibikeun, sageus dibikeun dibere duit embungeun. Embungeun. Isineun jadi di waliullah mah urusan dunia teh isi. Kitulah lalakon teh tah geus kalima kagenep poe lapar keneh. Teu seubeuh-seubeuh nginum teh cai deui, cai can wagi-wagi sangu. Tapi tetep bae gararaga biasa. Nah ieu lah keistimewaanna jat teu dahar ge gagah. Terus ka bumi Sayyidina Ali, ya Allah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ka bumi na eta imahna Sayyidina Ali Gusti Allah raja sadunya pan baheula teh. Khalifah terakhir eta kamarna 1,5 meter ka 2 meter. Leutik kamar. Kamar anakna Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain ta eta ge sarua 1,5 meter ka 2 meter leutik. Dapurna 1,5 meter kali 2 meter leutik. Tempat tamu na parantinya na kadatangan tamu eta teh 2 meter persegi. Masya Allah leutik jasa. Terus ke Masjid Sayyidina Ali nu parantinya nang ngimaman instruksi dan lain sebagainya di dinya di masjidna. Oreng baheula Kangjeng Nabi itu naon ngaranna Isra pertama turun di Thaibah, kadua turun di dinya tadi Kufah. Aya tandana di batuan di jero masjid ieu lah urut Kangjeng Nabi turun waktu Isra Mi'raj jadi Mi'raj tadi dinya titah turun ku malaikat Jibril inzir ya Muhammad turun sholli salat salat dinya tah kami sarolat diurut salat Kangjeng belah dieuna aya urut salat Kangjeng Nabi Ibrahim aya merekan salat belah dituna ya deui tanda urut jelema di ranjam baheula teh aya jelema beuteungna awewe reuneuh sanggeus reuneuh disangka zina deuk diranjam deuk dipaehan datanglah Sidina Ali cek Sidina Ali kunaon ieu awewe ieu deuk diranjam lantaran zina kok kanyawan zina ieu hamil cek manehanana di luar nikah cek Kang cek Sidina Ali ieu mah lain hamil ieu hamil buktina lain ieu mah lain zina pan ieu buktina ieu gendut yes diusap ku Kang ku Sidina Ali set begitu diusap mules beuteung keluar horeng nu kaluarna teh puncak urang mah eta teh dan karena nu sok disawan hideung teh lentah tuh cek Sidina Ali lain hamil teh mah lentah nu kalaluarna. Didinya lah aya para urut katinggali karomah Sayyidina Ali waktu ngusap beuteung awewe nu disangka eta hamil bakal diranjam ternyata orenganan lentah penyakit tah cek Sayyidina Ali. Beuh lamun hakim kos Sayyidina Ali kawehan moal kasalahan kabeh. Di urang geus teu puguh nyikut, teu puguh nyetruk, teu puguh naon deui teh geus nyikut geus nyetruk. Itulah lalakon pohara jasa tah. Jadi kesimpulan ngan di Iran mah di Iran lantaran Syiah. Jadi orang tepati resep ka Syiah mah geus deka ditu mangga henteu ge kajen sebab bahaya nu bodoh mah. Bab ziarah ka Sayyidina Husain teh datang ka lawangna sujud cenah. Lawang lesang urut sujud. Datang ka ditu caririk di makam Sayyidina Husain. Pohara jasa kitu keneh ke makam Ali Ridho. Aju azan lagi ditambahan ya nama asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna aliyan waliyullah. Tambahan jadi di Iran mah azan teh asyhadu anna aliyan waliyullah, hayya 'alas shalah, aku rek ditu nama. Dan jadi eueuh sahabat nu diaku ku Syiah mah kecuali Sayyidina Ali. Ilah sasarna Syiah teh. Ngan ai ka ditu mah di akhirat nama atuh kumaha Gusti bae lantaran ai nyembah nama sarua pangeran Allah, Kangjeng Rasul mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan teu akur jeung ahli sunnah wal jamaah mantak bentrok bae. Geus Amerika ngalawan Irak seseleh lantaran ruhul jihadna tinggi jasa boro ngalawan kolot ngalawan budak geus pohara diadukeunlah Syiah jeung Sunni timbullah aya bom bunuh diri ieulah buatan Amerika anu dientepkeun ka Syiah mentak ngadulah Sunni jeung Syiah geus kuari tentara Irak anu masih keneh di negarana naon ngaranna berkeluyuran ieu ngamankeun lain ngamankeun tentara Amerika. Amerika mah geus balik Amerika ruh kuluh cek kena geus balik kabeh ka ditu tinggal aya bom-bom bunuh diri buatan Amerika ieulah diamankeun. Mantak teu kapake pemerintahan bayangan buatan Amerika, nu kapake tetep pemerintahan buatan rakyat. Jadi aya dua pemerintahan di Irak mah. Teu ngaku nyana ka pemerintahan buatan Amerika. Sanajan kuari di bawah Amerika tetep pemerintahan nyana nyana nyieun khusus presiden jeung nyieun perdana menteri. Presidenna ahli sunnah wal jamaah, perdana menteri na Syiah geus dihijikeun mentak pidato terus unggal poe Syiah dan Sunni harus menyatu. Mentak eueuh gontok-gontokan kuari di Irak aman. Amerika tercengang deui bae diadukeun tetep teu berhasil. Jadi kuari Amerika tinggal mengkal na bae kuari hutang na ambalaya, tentara na loba nu paeh di Irak mah paeh teh geus jadi biasa, tapi kafir mah paeh teh apan jadi nyeri. Kemudian loba nu arasup Islam ngan teu dipublikasikeun. Balik ti Irak tentara Amerika loba nu asup Islam, bahkan loba anu di penjara kuari lantaran manut ka Irak hartina jadi Islam jadi muslim. Nah, di Irak mah nantangan keneh bae hayu geura ka dieu deui Amerika cek gelut jeung aing mun car ngomong urang sakitu geus ngap-ngapan nangtangan keneh bae. Kitulah ruhul jihad anu tinggi. Pas datang ke Iran isuk-isuk narongton TV kabeh urang Iran. Aya naon isi narongton TV horenganan TV terbuka. Jadi Najed keur adu argumentasi jeung Obama. Cek rakyat, nah cek rakyat hari inilah penentuan antara perang dan tidak. Waduh, ya mun perang aing di dieu keneh. Siang ngeunah ge aing. Aduh, geus teu bareres jasa ieu. Kaduhung nanya aing ka sia. Horengan nonton TV ge jana mah kabeh teh penentuan perang jadi jeung henteu poe ieu. Aduh, geus meurigak bulu urang ieu. Hayang geura ka Madinah bae lah cek urang. Juat jasa urang Iran lah. Ju nanya ke rakyat dah, kumaha siap jasa perang lantaran bakal menang jasa ngalawan Amerika. Ju beres tete adu argumentasi, adu dalil, kula nanya deui. Kumaha tah hasilna? Hasilna Iran siap perang jeung Amerika cuman karena cinta agama rakyat jeung bangsa, perangna ulah di negeri Iran. Perangna siap kami ke Amerika, kami nek rusak Amerika atau di lapangan mana adu kekuatan anak. Itulah Najib tanda tangan. Ulah di Iran. Pokoknya siap perang datang ke paeh rakyat Iran asal ulah di negeri Iran. Kami siap ke Amerika. Tentara Iran kabeh ke Amerika dek paeh dek hirup kami siap seumur hirup dek ngalawan kafir. Kahiji atau di lapangan mana perangna asal ulah di negara. Tak itulah keputusan anak. Akhirnya Amerika sieun cek genep embung atuh di negara kami mah. Ha keputusanna teh jadilah poe eta tah. Aduh, cek urang aing 2 PD ieu di Iran ieu. 2 PD bahaya. Gusti Allah nu agung. Itulah eta pas di ditu pas keputusan Najid nyaritakeun tentang keputusan perang poe eta jasa. Masya Allah. Barang ngadenge keputusan seperti itu, Amerika tetap malaka atuh ai teu di Iran mah. Jadi kula nanya ka rakyat Iran, kami mitip budak, Nu karek gede ka nu dewasa ka kolot di hotel, supir satu suara kabeh di Iran maka presiden aja. Geus eueuh mislekna. Hiji nya nama presiden teu boga sapatu bagus. Dua teu boga jas bagus, embungeun. Tilu teu boga mobil bagus. Opat imah nageh sederhana. Dibere imah kenegaraan embung make na jadi cak rakyatna langsung ngomong. Katilu nya nama ieu mobil-mobil pentaris teh dipake na teh khusus jeung urusan kenegaraan bae, urusan rakyat di luar eta teh dipake. Lampu ge nya nama lampu-lampu sorangan bae, ke urusan negara kakarak make lampu negara. Jadi ingat-ingat ka Sayyidina Ali karramallahu wajah. Mentak satu suara rakyat nu nganggur tetep dijamin bae, digaji bae. Rakyat nu nganggur digaji di Iran. Namun daek sakola geus teu kudu mayar, boh urang Iran boh urang luar negeri, Mesir nu sakola di Iran, Indonesia nu sakola kabeneran kapanggih jeung urang Indonesia nu sakola di Iran, caknya gratis jasa. Kemudian urang mamana ge nu sakola di Iran gratis, bahkan lain sakadar sakolana, hotelna gratis, daharna gratis, sagalana pokona mah asal daek bae. Lain bae rakyat Iran. Aju nanya deui ngobrol di mobil, ieu kabehan ge nu digawe di Iran mah sakadar ulah nganggur doang sebab geus digaji ku pamarentah. Masya Allah, eta ngan boga minyak-minyakna doang. Di Indonesia mah mun geus kos kitu leuwih-leuwih ti kitu. Sebab naon atuh melak suweg ge jadi dangdeur di urang mah. Ya Allah, ya Rabbi, geus pokona mah nya mun nyaho ka Indonesia kos kieu atuh geus kapitaeun jasa. Di Indonesia geus pohara kakayaan Indonesia teh geus kabeh dunia nyahoeun. Tersubur sadunia adalah Indonesia. Minyak aya di Indonesia, logam aya di Indonesia, emas aya di Indonesia, besi aya di Indonesia, kadongdot dongdot aya di Indonesia. Ah, sambal aya si Indonesia segala. Masya Allah. Dalam dek jada jeung serikeun urang ngobrol jeung urang Iran dah Indonesia mah hatina negarana subur kaya cek nyana tapi rakyatna miskin. Nyahoeun tah urang Iran ge. Urang Iran teh ka urang Indonesia nyahoeun negarana subur cek nyana rakyat miskin. Di Indonesia mah negara di Iran mah cek urang mah negara boga minyak-minyakna doang tapi rakyat makmur. Rakyat kaya. Dek digawe dek dengan prinsip urang Iran tetap kudu belajar. Masya Allah. Cara gojasan lempang lagi nu beled. Di Iran nu beled jadi lamun lempang teh fokus. Urang lamun neuleuh di Mekah bae teh datang urang Iran. Atuh mun sa'i urang mah tilu kalinya geus beres. Nya geus beres eta mah urang mah kakarek tilu ideran nya geus beres. Nu tadi teh ka mana cek urang gandeng teh Allahumma Allahumma geus anggeus urang kakarek tilu. Kakarek tilu ge aju ngaso. Kunaon nyekelan suku. Dising-sirikeun ku urang luar negeri. Masya Allah. Etalah lalakon ziarah terus Madinah mah atuh geus teu geus biasa ziarah ke Kangjeng Rasul terus ka Mekah. Jadi salila perjalanan alhamdulillah eueuh nu muriang eueuh aya di hiji bapakna Haji Rurah Oji terakhir geus kolot bae didorong-dorong terakhir sapoe dedek balik rada muriang panas tapi kuari biasa balik deui. Alhamdulillahirabbil. Kukula disalam-salamkeun cekula assalamualaika ya aulia Allah, assalamualaikum ya aulia min talamin ti murid-murid kula ti kawauh kula kabeh disalamkeun ka Kangjeng Rasul kabeh disalam-salamkeun janya nama teu maot ieu nyahoeun wa kuari ge nuturkeun meureun mana coba nuruk salam teh barang di deuleu oh itu di juru jaker hees jaker teh. Masya Allah. Kesimpulan nama ziarah malamun can ka Baghdad macan nyaho luhurna jeung gedena para wali Allah. Di dituna ge diagung-agung ku urang dituna pohara jasa di Baghdad. Jadi orang eta Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Al-Jailani teh Gilan, Gilan teh Iran, jadi kelahiran nama Iran, Iran. Tak dibaca ku kula di kitabna min Tobaristan, urang Tobaristan, Gilan, orang barang ditanyakeun Gilan Tobaristan eta Iran, nyana ti Iran masantren ka Baghdad nu dibegal teh ya. Nyarahoeun urang ditu ge sejarah eta teh ya. Sejarah nu sok kurang dibaca teh ya. Oh, kula nyaritakeun kitu teh bener, naam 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 cek nya. Aya di dieu ge kitab da sok dibaca ngan make bahasa Persi. Cek kula tuh bahasa Persi mah aing ge ngaluarkeun aya bahasa Sunda. Tuh hese bahasa Persi bahasa Arab lain daun lain. Bahasa Persia apa ya bahasa ditu kitab dah khusus. Jadi kos nu kurang dibaca teh persis. Ngan urang mah disundakeun ti Arab itu mah aslina bahasa Persi. Jadi caritakeun Tuan Syekh Abdul Qadir lahir di Gelan eta Iran ceukna. Persia. Tobaristan jadi jajahanana baheula teh pan diserang ku Soviet eta jadi dibelah-belah Afgan, Tobaristan, terus Afghanistan eta baheula mah Irak jeung Iran ngahiji, kemudian dibelah eta teh kuari ge masih Gelan teh masih kene Iran kene. Ti kota ta ti kota mun hayang ka negeri Gelan ka kampung kelahiran Tuan Syekh Abdul Qadir 90 kilo. Jauh tadi namun bangsa 20 30 kilo endek lantaran 90 kilo tak kagelan teh teu kudu inya na pesantren tah eta tigelan ka Baghdad lantaran saat eta kiai-kiai Abu Said teh eta teh ayana di Baghdad, Syekh Yahya ayana di Baghdad. Jadi guru-guru Tuan Syekh Abdul Qadir maher nu maher saat eta ayana di Baghdad. Geus nyana masantren lah ka Baghdad. Terus perjalanan nuku urang sok dibaca teh bener teh di ditu ge sok dibacakeun. Ngan hajut teu balik deui ka negrina lantaran muka pasantren majelis taklimna Masya Allah saablag-ablag. Jadi dimakomkeunana diurut imahna kemudian pasantren majelis taklim. Ngan meureun baheula mah ribuan kuari mah ngajina meureun ku incu-incuna saetikan. Jadi okos anu kumasih henteu ditincak ku jelema teh. Wah, majelis taklimna pohara jasa. Pemerintah mah 20.000 30.000 ge asup tah majelis taklim.